angkat timo deui jeung channel Gaed Kasarung. Tah, ieu kidulur. Ieu nu disebut Sang Hyang Sirah nu aya di Tatar Ujung Kulon ditungtung na Pulau Jawa. Abadeg jelema datang ka dieu niat rek ziarah. Hayang datang ka patilasanana Prabu Siliwangi. Bahkan baheula Kerbo, ya Soekarno pernah datang ka dieu. Presiden Soeharto oge pernah datang deui ka dieu. Teuing aya naon di beulah dieu. Ngan nu jelas anu geus pernah ka dieu pasti ngarasanan bahwa ieu tempat sejen tinulian. Leuleubana anu datang ka dieu eta lalempang suku lain naik parahu. Lamun lempang suku kira-kira 2 poe. Eta urang bisa datang ke tempat dia. Nadanya beja di kolot-kolot urang dia mah cenah didinya. Sampai kakuari geh sok dipake tempat ngumpul na panguasa-panguasa alam lembut. Panguasa-panguasa alam goib. Wajar lamun nepikeun ka kitu teh mah. Atuh tingali bae tempatna deuleuh tempat. Itu sepi jauh di mana, nah iya salah sahiji tempat aheng anu dipiboga anu dipimilik ku Kabupaten Pandeglang. Sakitu endah nak nu sakitu aheng nak piraku urang-urang Pandeglang teu nyaho kana tempat iya. Batur bae anu ti jagat lain anu ti daerah lain datang ka darari hayang nyaho hayang neuleu. Oh iya cenah tempat baheula Prabu Siliwangi tatapa. Oh iya cenah baheula tempat anu didatanganku Presiden Soekarno. Tah lamun ceuk dongeng cenah ieu kualunganmu ieu baheula tempatna Palaputra Galuh Pakuan Pajajaran di Pandian di dieu. Cenah kitu pula oge eucek. Nya Palaputra na Galuh Pakuan Pajajaran di Pandian di dieu. Tah ku urang baduy mah ieu disebutna leuweung tutupan. Leuweung tutupanana urang baduy. Matak lamun datang ka dieu ulah omong-omongna anu nya kudu diinyakeun, nu henteu kudu dihenteukeun, ngadek sacrekna ulah gagabah di dieu mah nya. Ulah loba bohong datang ka dieu mah. Lainna naon bisi. Ngaran hirup mah urang teu nyaho. Datang ka dieu leumpang 2 poe 2 peuting ngendong di leuweung bari eueuh jang menta tulung. Cuan bapak cuan nu hade datang ka dieu nya. Ulah kancolah kudu balalageur. Kumaha cenah kalamun kulah hayang ka dieu atuh gerabah. Anu penting mah nu bener. Daftar heula datang ka dinya ka Taman Nasional nya. Supaya lamun aya nanaon kanyahoan ku pihak ku petugas Taman Nasional. Kumaha cenah lamun kulah naek leumpang atuh los. Oh mun nyarek. Nganu ade bekalna lobakeun ulah kalah kalaparan di tengah jalan. Kumaha cenah lamun kulah naek-naek parahu? Hop. Oh mun nyarek sagede los bae. Ngan meureun kudu mawa jalma anu nyaho kana jalan. Kulah ieu mah hayang ka Sang Hyang Sirah bari leumpang. Oh teu mawa jalma anu nyaho kana jalan atuh. Oh sasab ka. Beak ka leuweung belah olor. Kudu ngaradik datang ka dinya. Nya minimalna patugasna atau minimal jelema anu nyaho kana lokasi eta. Laju nulaina. Ieu lamun nek dararatang ka belah dieu, wayahna ieu kula nitip. Ulah sok miceun sampah sambarangan. Majar maneh nek jarah ka Sang Hyang Sirah laju mawa mie sabobora hadus beres ka mie sampahna dipikeunan lung besambarangan beuh eta lain nu boga tempat mah lain teu hareungkeun eta neuleuna
Lajun adeui lamun mereka dinya wayahna eta nu ngaranna obat malaria diinum ti heula 2 poe ka 1 poe samemeh asup ka leuweung ujung kulon diinum. Lainna naon loba nya ngabadeg jelema balik ti ujung kulon gering malaria atuh pikiranan. Eta reungit nu biasana nyocoan badak lagi nyocoan kulit jelema atuh empuk bantare. Di setengahin perjalanan nitip lamun endek motongkeun dadahanan atawa dadaunan make peso lainna naon bisi kakak ieu kasasar kanyahoan belah-belahna sabab aya tapak urut nilas dadaunan gitu kira-kira kak nya. Sakit tu batik ulah manitip mereka sang yang sirah cuan muhade. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.